Assalamualaikum murid-murid. Alhamdulillah, urang tiasa tepang deui dina pangajaran basa Sunda kelas 3, pangajaran nu kaopat ngeunaan gotong royong, sub pangajaran mikawruh kecap rajekan. Kangge tujuan pangajaran dinten ayeuna nyaeta saatos hidep ngupingkeun penjelasan ti guru ngeunaan kecap rajekan Dwi Murni, hidep diharepkeun tiasa ngalarapkeun kecap rajekan Dwi Murni kana kalimah. Murid-murid sadayana, sateuacan dikawitan diajar, hayu urang ngadua heula sasarengan ku macakeun kalimah basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Murid-murid sadayana, cobi perhatikeun kalimah-kalimah ieu nya. Kalimah nu kahiji, sok ayeuna urang bagi-bagi tugas. Kalimah anu kadua, bapak-bapak keur ngomean sasak. Dina conto kalimah nu nembe aya kecap anu diulang dua kali, nyaeta kecap bagi-bagi sareng kecap bapak-bapak. Tah, kecap bagi-bagi sareng kecap bapak-bapak disebutna kecap rajekan Dwi Murni. Naonnya kecap rajekan Dwi Murni teh? Kecap rajekan Dwi Murni nyaeta kecap anu wangun dasarna disebutkeun dua kali sarta teu robah sorana. Atanapi kata yang diulang dua kali dan tidak berubah suara vokalnya. Prak tengetan robahna nulis kecap asal jadi kecap rajekan Dwi Murni nu aya dina contoh ayeuna. Tina kecap bagi dirobah diulang dua kali bari teu robah sorana jadi bagi-bagi. Kecap bapak janten bapak-bapak. Kecap kuda janten kuda-kuda. Sareng sajabana. Janten sakali deui nu namina kecap rajekan Dwi Murni nyaeta kecap anu wangun dasarna disebutkeun dua kali sareng teu barobah sorana atau teu barobah huruf vokalna. Tah, ayeuna buka buku paketna kaca 57 dugikeun ka 58. Didinya tos aya 10 kecap anu ku hidep kedah dirobah kana kecap rajekan Dwi Murni. Sapertos contoh tadi ya, misalkeun tina kecap bagi janten bagi-bagi. Mangga kerjakeun pancen kaca 57 dugikeun ka 58. Kin hasilna fotokeun ka ibu. Alhamdulillah, pangajaran bahasa Sunda dinten ayeuna parantos rengse. Saatos diajar ulah hilap urang ngadua heula ku macakeun kalimah hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mung sakitu nu tiasa kapihatur ku ibu, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.